biasana jelema geus kataplokan ku pangabisa, geus pinuh ku pamuji, bakal unggah adat. Kade sing ati-ati eta, ulah pindah pilempangan sing jejekan sekulah ungut kalinuan ulah gedag keanginan. Sabab yakin urang teh manusia, teu cicing dina hiji martabat, henteu langgeng aya apesna. Kade sing ati-ati, pikeun ngahinarkeun kapesan eta cara jeung katangtuanana, poloskeun deui jiwa. Buligiran deui awak, hartina buligir teh teu boga naon-naon. Sagala rupa oge kagungan anjeunna, elmuna, kodratna, irodatna, saktina, sakti diri tong kumaki gagah awak, entong unggah adat. Urang salaku makhluk anu kakenaan ku apes jeung deui dina hiji waktu mah tetep urang teh bakal pinangih jeung poe akhir. Biasana jelema geus kataplokan ku pangabisa, geus pinuh ku pamuji, bakal unggah adat. Kade sing ati-ati eta, ulah pindah pilempangan sing jejekan sekulah ungut kalinuan ulah gedag keanginan. Sabab yakin urang teh manusia, teu cicing dina hiji martabat, henteu langgeng aya apesna. Kade sing ati-ati, pikeun ngahinarkeun kapesan eta cara jeung katangtuanana, poloskeun deui jiwa. Buligiran deui awak, hartina buligir teh teu boga naon-naon. Sagala rupa oge kagungan anjeunna, elmuna, kodratna, irodatna, saktina, sakti diri tong kumaki gagah awak, entong unggah adat. Urang salaku makhluk anu kakenaan ku apes jeung deui dina hiji waktu mah tetep urang teh bakal pinangih jeung poe akhir. Biasana jelema geus kataplokan ku pangabisa, geus pinuh ku pamuji, bakal unggah adat. Kade sing ati-ati eta, ulah pindah pilempangan sing jejekan sekulah ungut kalinuan ulah gedag keanginan. Sabab yakin urang teh manusia, teu cicing dina hiji martabat, henteu langgeng aya apesna. Kade sing ati-ati, pikeun ngahinarkeun kapesan eta cara jeung katangtuanana, poloskeun deui jiwa. Buligiran deui awak, hartina buligir teh teu boga naon-naon. Sagala rupa oge kagungan anjeunna, elmuna, kodratna, irodatna, saktina, sakti diri tong kumaki gagah awak, entong unggah adat. Urang salaku makhluk anu kakenaan ku apes jeung deui dina hiji waktu mah tetep urang teh bakal pinangih jeung poe akhir.